kamar sih biasana loba da. Ah. Kurang eleh ya. Eh, ka mana sih? Iya kena sinyal. Eh, kenal. Mabar biasa. Ayo, tiluan. Oh, ini sama mana? Ayo, udah dia dia. Main tiluan ya. Anjir. Alah. Halus ya. Sorangan mah kita di dieu. Oh, eta. Oi, ala pengangguran. Hai, kenal coy. Tiluan moal. Naon eta? Mabar. Mabar biasa. Mabar. Heeh. Oh, yang ngiluan dong. Ayo, bro, naik ah, bro, naik. Iya, pasti ke bawah di pakai sepatu, Bang. Sepatu dulu. Ah, gaul coy, gaul lah, tinggal model. Ulah yang buka buka heula ye. Ya, iya, spring break nya. Ya, Bang, kan spring break. Heula ieu. Aduh, rejang bosan naon cenah teh. Udah meni hese. Ayo ulah. Main, main naon, main naon. Mobile Legend. Mobile Legend. Oh, kola aya anu ye. Oh, hayu. Aya kodaan aya. Loba kota mah coy. Aing geus ngajual beas. Oh, oh. Beas gunung aing jual ku aing. Oh, ngomong. Oh, nyenter boga duit jeung meuli kuota. Si aing ngomong ka aing pengangguran wae. Meuli kuota kitu lah geuning meuli eta kuota di kuota. Oh, nya kumaha da aing resep main ayo. Ya ngomong-ngomong meni eueuh kopi-kopi acan. Oh, di una naon. Udut-udut atuh. Malum perlu naon. Ayo tuh. Ya, aya. Oh, ya, ya. Ayo. Yo, aing kita ngejual beas yo. Aya, kami. Aya. Mana nya? Emang loba duit tadi ngajual eta eta cok. Eh, tinggal. Eh, meuli saha? Oh, ya. Oh, ditaheun nya. Ya, ya si Adi we nu liwat si Adi nya. Eta si Adi liwat itu make motor gede, aing teh tahu we meuli motor. Oh, aing cenah meuli kopinya. Aing meuli kopi heula ye. Ade sia. Oke, gantian. Oh, ayo, ayo. Aing aing ngundang ngajual beas kena. Beak kabeh. Nyok beas ya. Si bape makaning candahan. Ngejo. Ah, burit. Ah. Hah? Ieu beas. Geuning, saeutik deui. Oh. Perasaan teh kamari teh ngadesa dah. Loba keneh. Oh, ka mana ye? Boa-boa ye. Aduh, dengan boa-boa aya paling deui ye. Kamari mak kapalingan. Duh, dengan ampun ah. Paling teh teu hideng. Nah, si Sukma beungeut wae. Eh, punya. Kunaon, Mak? Beungeut wae. Nempo si bapak itu anak mak. Oh, teu nyaho. Mitos di sawah. Pugu mak arek ngejo ieu beas tinggal saeutik. Kunaon sih? Teh nya teh nyaho, geus saeutik deui itu. Kamari mah teh ngadesa lain saeutik deui. Wah, tigana kacolongan wae, Mak. Kacolongan deui. Heeh. Yeuh, lamun aya mun kapanggih palingna tewa, gebugan, palanjangan we nya. Tali bukan ada, Mak. Heuh, tali bukan. Cuman soalna. Teang jeung si bape tah balik. Oh, tuh. Nya. Nya si bape nya. Heuh, jing, yeuh, teangan. Parah. Ah, kopi dua. Eh, ala wala gagal. Kopi coy. Ayo kopi ayo. Naon kopi euy. Wah, ayo. Beda duit aing euy. Oh, nya lanjut kopi geus aya ieu mah. Hari ini mah aing jadi fokus kayak kopi mah. Ya. Eta handap. Hei, Nyil. Ka mana? Sama. Ah, warung. Eh, dia mah ka warung ka dieu we dieu. Ngopi-ngopi. Ngopi lagi ngopi. Ngopi, main, main coy main. Bener naon sih? Ya, ngopi dong, ngopi. ngopi. Oh. Eta moal diaruyuk. Itu jadi alager ho. Oh, minum minum minum. Nah, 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 nah. Lebok tah, lebok. Nah, anjing tah lebok. Eta gigit gigit. Oh, gigit ayo. Modar, modar. Modar. Akang ka sia tah. Eta sia tah. Mamane gugurutu oge. Hah, kunaon? Kunaon tadi? Maneh? Balik. Aing geus heula nya. Oh, ieu mah Oh, nya emang aing gugurutu cenah kitu. Ieu lain turun ho tuh, tuh turun tuh. Ayo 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 ayo. Balik. Ngopi ya. Aja sia bareng ho. Kula kula kula. Ngopi can beak. Ah, gomeh, ngopi segala. Ayo buru yuk. Siap. Nya. Oh, heula tuh ho. Ah, emang ah. Ah, Ka mana wae sih? Aya tadi na itu ulin heula. Dah malu. Oh, nu bosen di imah wae. Kadang hayu aya paracikan. Hah? Aya paracikan. Paracikan. Wah, Jeung toge cenah. jeung toge, jeung Paracikan. Chicken meureun. Oh, apa ngomong eta we? Oh, ngono yo. Hah? Beas mah eueuh deui wae. Oh, buset mah piraku. Angka bari ngadesel. Tinggal saeutik kitu aya meureun 3 lempar deui mah. Buset, di mana eta saha sih nyokot mah? Iya teh nyaho. Oh. Oke, lamun aya anu dicurigakeun, Oh, tewaknya, tewak. Paranjangan, bobolan, nya. Oh, oh, oh. Bobolan kan nya. Oh, oh. Ah, ah, nya. Oh, oh, Mak, oh. Ya, ah. Buset, Ayo ke bantuan aing nya. Siap. Oh, ayo dari jangan yuk. Hah? Dari bareng yuk. Oh, bener ya teh. Oh, oh. Nah, itu. Ayo. Urang Buru. urang ieu nya. Oh, oh. Urang ieu. Oh, ayo. Padahal mah aing nu madog. Aduh, set ngana. Ayo nyir buru. Majeuna mabar deui ya. Aing ge jalan aing lamun sukan teu mabar sakali ge aing mah pararagala awak. Nah, aku aing telepon heula kitu nya budak ya. Dah. Naon sih ngaganggu wae. Kudu sare ge. Duh, Dah anjing. naon? Eh, mana sih ho? Di dieu di imah. Ayo urang mabar deui majeuna ya, buset. Reng turun. Ho, turun deui teh keun atuh. Ah, Oh, hayu ke kadinya. Nya barudak teu. ke nyaming rame-rame ho, banyak aing mabar duan wae. Tempat biasanya. Oh, hayu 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 kadinya hayu hayu. Ayo. Ah, alah. Ya orang push deh, ah di itu tuh. Hayu, tempat biasa. Tabeak. Duit teu boga, aing kudu kumaha ieu. Rakeun aing ke barudak ieu. Diledek moal salah ah. Ayo tuh. Ah, si Ari si wae. Teu boga duit aing ge, jeung meuli kuota. Teu boga duit aing tuh aing kumaha nya. Ya, eta jadi kumaha. Aya pale sakarung di imah. Buang tong wae nya. Nah, bener. Woi, Weh, tengah naon ya? Bos sering. Hah? Bos sering. Ya, pe, pe. Hah? Jangan dari kos unyil, pe. Bos unyil. Eta teh anu tadi teh, anu tadi. Dia mau balik udah ke taman. Eh, nya sia mah nya kumaha teh moal mabar meureun. Bisik-bisik wae nanti. Ngel. Ya sia teh urang ka dinya tah. Naon? Naik tuh. Ayo. Nya hayu wae. Di di deui ya, deui ya. Nya saya perlu ya. Ah. Ya. Wah, heula ini mah. Lain duiteun mah. Duiteun. Duiteun antar aing naik teu. Ayo wae salah Hah? ieu. Oh, kalem hayu kita aing berdiri ayo putaran ye. Namanya jual jalan. Oh, hayu yuk. Ayo. Ayo ada gerengnya. Kita ulah mau omong. Itu bukan pakai bayar duit lah. Ulah mau omong eh. Siap lah. Oke, ayo. Ya, mangat heula nya. Oh, nya. Oh, nya. Ganti, ganti. Hah? Oh, nya. Oh, oh. Hah? Oke, saya jangan naon saya baso ah. Ayo, horas masih. Ayo ho. Ketemuan euy nya. Nya, ketemuan lah euy nya. Ulang di dieu. Ketemuan ieu. Atuh, Oh, oh, aing kirinya segedeung. Ayo. Ayo. Cicing ayo lo mau mana? Heeh. Oh. Ah, eueuh ye. Aman ye. Eueuh dah. Ah, aman ieu mah. Aduh, aing mah mana berat ya? Sana dulu lah. Sudah banget. Iya. Adi atuh saya bantuan ho. Eh kalau ngomong icing sila nyot nyot heula icing kumaha yeuh. Eh kamanakeun? Cecek lah ieu heula yeuh, potekeun. Ngomong wae teh nyo, meunang persenan itu ah. Pulang. Ada beurang eta. Heeh, lah bisa beurang ieu ah. Ya itu naon sih. Mat, aduh, anjir, aduh, aduh. Naon wae. Modal heula aing mules euy. Ih, kumaha sih ieu? Cekan naon ieu, di ujung ieu. Sakedeung mah ieu. Oh. Aduh. Untung. Bape, bape. Modal. Aing. Iya, emang nu maling beas emak teh. Nah, Mak. Beas emak leuweuk nang kamari na desa. Naon? Desa saeutik beas. Manehnya? Henteu. Heuh. Henteu. Ah. Maneh? Ada nyokot beas. Naon sih? Oh, ya maling cenah. Maling ieu. Bukan, bukan. Aduh. Nahan rong enak mah. Mana? Tinggalkeun na ieu. Wah, mama bere persenan bener ya dah teh. Ah. Cek maling naon? Beas urang kamari nang abah. Kurang hideung. Buset, hese-hese. Ayo buru tewak geus ayo. Tuh, tuh. Terus talian. Eh, Anak urang eta jadi naon? Hei, hei, Anak urang jadi naon kan? Maling beas. Beas saha? Beas urang. Urang mah, Eh, maling cenah gitu. Henteu, henteu kumaha sih ah. Menyang Allah beas ah. Terus mah tuh.